Saya maos bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga tiasa sesangat amija akan memarmas di sedikit. Semangga. Adi paling atuh tekan dipalihkan. Alhamdulillah para wargi sadayana. Parantos kasakseni ku urang sadayana kasumpingan kedua calon mempelai. Selanjutnya para wargi sadaya acara dikawitan. Simpuring pergi ngahimbau heula pangitan ka sadayana. Dina salami acara ieu lumangsung. Jang Robi kaula nikahkeun anjeun ka putri teges kaula anu wastana Lisda Dahlianti kanggo anjeun kalayan mas kawin 50 perhiasan emas 58,5 gram ditambih alat sholat dibayar kontan. Abi nampi nikahkeun Kalem. Panik. Abdi nanti nikah. Lisda Dahlianti pikeun anjeun kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 58,5 gram ditambah alat sholat seperangkat alat sholat dibayar kontan. Abi nampi nikah ka putri teges bapa anu wastana Lisda Dahlianti kalayan kanggo abdi kalayan nganggo mas kawin 58,5 gram ditambih seperangkat alat sholat dibayar kontan. Dia niat nikah tuh, orang niat nikah, cuma seki. Barakallahu lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Payunan teh. Abdi Robi Septiana nyuhunkeun disakseni kasadayana kanu hadir seja mayar mas kawin ka Neng Lisda Dahlianti Borjo Abdi ku perhiasan emas 58,5 gram ditambih seperangkat alat sholat dibayar kontan. Masihkan mic nak. Bismillahirrahmanirrahim. Abdi nampi dibayar mas kawin ku Robi Septiana Caragi Abdi perhiasan emas 58,5 gram dibayar kontan. Jazakumullah khairan katsiran. Tangan lah. Tahan. Lagi masih 2 jam deui. Sim kening. Mangga boleh. Papayun-payun ate. Agak maju teh. Maju. Nah, cium keningnya sekedap teh. Yuk. Siap. 1, 2, 3 disun. Tahan masih. Teteh nama rem. Tahan lagi masih teh. 1, 2, 3. Buku nikah disebut pemasangan cincin disebut pose lahuna membakan dompet dan dua. Mangga geus kasan tidak menanti gerak carik di payunan lahuna membakan dompet dan duaan. Mangga di cepengan panangan mamah nu katuhu parangan pantu kenca mangga kana mas nomor 2 sapunten abdi
dawit abdi di rarap terdun itu. Hidup hujan yang di mama jeung bapa. Dihampur ku mama geus pada ngetik itu teledetik. Didoakan ku mama, mudah-mudahan itu yang sejak ini kebagjaan dunia, rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Maka dipeluk mama kandung hidup doaan pasangan berbakti. Harus sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bangga dipeluk mama mertua hidup doaan. Mangga abang jangan usah doa Bapak. Betul bagi Bapak sama yang kena tujuh kesan Bapak. Mau biasa dosa siap sama hina Bapak. Mau biasa dosa kaca serang kartu Bapak. Hatur nuhun Bapak. Namun mau sambil minang mesinkan ke Bapak. Dinawan cikiwari, cik putih di bening bersih. Sak heran di bening pada. Abi nada jembar pangampura di Bapak. Bapak mertua, hatur nuhun Bapak. Saya beri Bapak, lain nabi paras resmi dengan orang kali Bapak. Doakan kehidupan ke Bapak, beri yang selalu wasna, dijantankan pasangan rumah tangga, anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Maka dipeluk kuduaan, ya ramah hidup di ayeuna mah teteh teuing disaha-saha. Jika sakit ramah hidup anu kedah di pujaku hidup, disupkeun ridona, disupkeun ridho ya Allah ya Rabbal Alamin. Cekat atur nuhun Bapak, alhamdulillah teteh Rizda dikawin ayeuna Arobi teh Bang Rupi dan Imam bikin hidup doaan hidup kemudian kewenangan. Mudah-mudahan selawasna Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tayungan rumah tangga hidup doaan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Isuna, tahan, masih tahan. Insya Allah ageng rizki nah. Kami ayah nukeng bagian nu alit naon nah. Alit panyawat nah. Katanya, hayang nu ageng hayang nu alit ya. Hayang nu ageng, sing badannya aja. Katanya orang tinggal si asli di kumahanya. Siap. Hitungan ketiga di beton sasarangan. 1, 2, 3. Betul ya teteh. Terus ya teh alit tapi teteh lagi aya nama lesot ya. Alhamdulillah. Rizki nu agengna ngalangkungan jalur teteh. Tapi insyaallah aang ke oge sami. Nah ayeuna ya, ulah disiapkeun meserok penyeliraan. Ayeuna rizki nu alit ieu dinikmati sesarengan, teteh. Siap? Cik agar dapat cepeng pandangan atuh. Anu teh sareng cepeng gitu. Nah, siap ya. Teteh hitungan 3 gigit sesarengan siap? Siap. Hitungan 3 gigit sama-sama. 1, 2, 3. Teteh, yang maju gigil tahan. Ya, oke baru siap. Sedia di lingkung selidang yang sudah nyarengan acara sawer. Iya penginten teteh sareng AA. Iya di payun hidup nuju di Cepeng ku hidup teh naon namina a? Ngere. Abang zaman naunya. Ieu teh namina teh harupat a. Harupat ditinggal ku a. Indah tidak harupat a? Tidak. Warnana naon? Hidung, jabar gas, jabar babari kaduruk a. Jadi hidup teh yang gitu serang teh. Ke satu rumah tangga teh yang hidup teh yang gambil kaduruk teh yang regas teh hidung. Ayeuna mah enggak. Iya harupat teh, ku teteh di duruk teh di bulan biasa teh. Ya di duruk, luhur nama teh luhurna. Ku ditongengkeun tongengkeun.
ya ditangin ke terus masih kene ya terus hurung cekap iya teh mana kendi iya teh seureut masalahnya ayeuna cepengan mangga cepengan ku teh cepengan ku teh ayeuna pareman masalahna sasaranna cepengan ya mengelepkeun kedua teh cepengan kedua iya nah sabalepkeun terus diangkat deui baseuh baseuh gege oge bakal gitu lamun dilelepkeun teh dicabut deui teh bakal katingal baseuh ayeuna cekak ayeuna potongkeun keduaan sasarangan harupatna potongkeun keduaan sasarangan siap itu teh sifat buruk di diri hidup duaan potongkeun ya 1 2 3 hitungan 3 lempar ke belakang siap 1 2 3 iya mantan masa lalu sifat-sifat buruk dialungkeun sasarangan ya salajengna aya ieu naon namina awi naon bah namina bah lekan mangga ayeuna teteh cali poin naha teteh cali poin naha teteh bukakeun teh ieu nu teh laan teh naon teh naon anu dilaan teh sapatuna mangga dibuka ayeuna ku dijejeg ieu lekan ya ku keuneng hitungan 3 ya dijejeg siap 1 2 3 sing tarik ngabahan heula nah alhamdulillah sekali percobaan langsung fokus ya ayeuna teteh si atas berhasil mubaskeun ieu teh mubaskeun lekan ku teteh ayeuna diwasum gegaduhan teh mangga teteh diwasum ieu buktos tanda baktos teteh nu munggaran di teh tinggal heula teh ditinggal heula ageng teh ageng sedang puluhan teh terus mangga diwaso teh ya diwaso sampai enak cekap ayeuna saatosna baseuh kami teh ke ninggalna baseuh tugas teh salajengna teh naon lap ku naon teh spray ku tisu emut ya cekapnya mangga teh anggokeun deui teh anu jaga duhan si teteh anggokeun deui teteh baju kotor ya ayeuna mangga anggokeun deui ya terus ayeuna si teteh bari tapi mangga cepengan ku pananganna iya 1 2 3 ya alhamdulillah anu terakhir iya aya kendi cepengan bujur naon bujur kendi betul teteh cepengan hulu naon teh hulu kedua cepengan kedua ayeuna ieu teh kendi teh kendi dibuat dari enatane sami siga urangnya di mana hidup di rumah tangga aya masalah pecahkan berdua bersama-sama ulah waka ka mama ulah waka ka bapak ini adalah ke masalah di rumah tangga coba pecahkan bersama-sama ya siap hitungan 1 kendina diangkat angkat hitungan kedua turunkan hitungan ketiga teteh goyang-goyang luhur ke hana pak siap 1 hitungan 3 lempar ya 2 3 iya alhamdulillah parantos pulpul saja makanya tinggal bolong teh ditinggal si teh dikeker ya 1 2 3 diabadikan ya ayah teteh si ayah guys ya alhamdulillah keluarga sudah baru sering si acara duka 2